Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, para jajaran pimpinan pusat Persistri yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, saya mengucapkan sebuah apresiasi yang cukup luar biasa. Kehadiran ibu-ibu ini digerakkan oleh Allah, bukan digerakkan karena kita berada dalam satu wadah, tapi wadah adalah salah satu untuk menerima kehadiran kita. Tetapi kalau hati tidak digerakkan, walaupun dalam wadah yang sama, mungkin tidak akan hadir di tempat ini. Untuk itu, mudah-mudahan amal semua yang sudah kita lakukan ini akan menjadi yauma idin tuhaddisu akhbaroha, akan menjadi catatan-catatan yang terbaik nanti untuk kita di yaumul qiyamah. Sampai tadi malam, kemarin sore, ada ibu-ibu yang mampir dulu ke pesantren holistik dari Pamengpeuk, Garut, mau hadir untuk pengajian kali ini. Kemudian nyimpang heula ke pesantren holistik, kemudian sengaja Ustadz karena besok katanya mau hadir ke tempat ini. Alhamdulillah, yang dari Pamengpeuk, kemudian dari negara ataupun dari negara-negara lainnya, ya, daerah-daerah yang lainnya se-Indonesia, karena kan ini PP berarti sedunia, begitu kan ya, yang hadir. Dan insya Allah ini akan menjadi sebuah harapan yang terbaik bagi kita semuanya. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ada 4 penyakit yang ini ditimbulkan dari emosi yang salah atau disebut dengan distressing. Nah, begitu. Nanti di sini kalau ada ahli medis silahkan nanti perbandingan bagaimana konsep hidup manusia ketika kita mengalami sebuah perubahan. Upami ibu yiswa 25 kinclong, tapi 52 geus beda deui. Lain salah calon, lain. Masalah nama kalau ibu usia kalau ibu 27 itu enggak ada masalah, Bu. Bade diwedak, bade dilipat, da katingal pamun teu teh pantes. Tapi ari 72 mah wayahna we. Kenapa? Karena gonta-ganti salon jeung merek merek apapun itu tidak akan mempengaruhi, karena yang paling kenapa? Karena kulit kita sudah tidak sesuai. Dan inilah yang seringkali tidak dipahami oleh kita. Kenapa? Karena kita ngejar itu terus, tetapi ternyata tidak ada yang dibetulkan di dalamnya, yaitu inner beauty. Ari ieu mah Bu, inner beauty, ieu mah inner bau tai. Ya, karena kan ini kan akan habis dengan sendirinya. Dipaksa untuk cantik pun anger we nya. Urang teh tadina hayang glowing, beuki ngolotan teh ngadon leuwih ngagulawing. Karena apa? Karena kita tidak tahu apa yang terjadi di dalam perubahan psikologis kita. Ya? Oh gitu ya. Harus bahasa Indonesia. Nah, nanti ibu yang tidak bisa bahasa Sunda bisa diterjemah nanti ya oleh orang Sunda. Balancing saja ya, karena Ustaz biasa deh. Tuh, jadi karena Sunda deui we. Ya. Jadi itu. Ada beberapa penyebab. Yang pertama yang sering muncul adalah infeksi. Ini adalah penyakit yang sering muncul di ibu-ibu. Tepuguh-puguh Bu, jual aya masalah we. Pada teka tinggal di parios ka dokter, oh ibu ada infeksi ini. Padahal dok abdi tuang naon, senada tetuang naon. Padahal saya hidup juga katanya 4 sehat 5 sempurna. Malahan dia kalau dia mengunyah itu sampai 30 kali Bu. Bakatingku hayang sehat. Sakapeung mah urang mah memikiran eta we kan lieur. Lamun urang Bu, kalau kita ngunyah sampai 30 kali kan anu janten capek mah pikiran. Keun bae sabaraha kali we nu penting mah asup kana beuteung. Ya, daripada di pikiran ieu teh 30 atau 28. Ya, kan begitu nantinya pada akhirnya kan jadi begitu. Ya, akhirnya urang mah blep we ka jero kumaha engke we di jero nu penting bubuk. Nah, terkadang dia mengikuti aturan-aturan SOP-nya, bagaimana makan yang baik, kemudian tidur juga jam sekian, bangun jam sekian, tapi nah penyakit loba wae. Sakapeung teu kaharti. Nah ari nu brus beres Bu, katingal teh siga nu jagjag.
Makan ini, makan ini, makan ini. Tapi kelihatan dia seperti orang yang tidak masalah. Karena apa ini? Ini ada hal-hal yang harus kita pahami terlebih dahulu. Yang pertama adalah infeksi, yang kedua psikosomatik. Psikosomatik itu adalah gangguan yang tidak puguh, di mana sumbernya jauh nyeri we kana awak. Ya. Sampai saya menangani seorang istri atau seorang perempuan yang dia migrain 13 tahun. Migrain 13 tahun. Pokoknya lamun ningali salaki nyeri sirah, sakit we. Tapi lamun salakina ngaleos do cager migrainna teh. Coba Bu, ini apa? Dari mana? Di sana ka dokter. Ibu dah teh aya naon, cenah ibu mah sehat aya naon, tapi cenah abdi teh nu upami aya caroge, jog langsung we eta teh, nyeri sirah teh. Oh, berarti masalahnya bukan di penyakit itu, di mana? Ah, begitu. Ibu dengarkan ceramah saya, aya nu terap mul aya carogena. Setiap ada suaminya, dia terap. Jog kitu we mun aya salakina teh. Salakina didamel eureun terapna teh. Nah ini gangguan-gangguan ini seperti ini nggak pernah dipahami oleh kita. Begitu ngobrol, ibu kunaon bek terap wae mun aya caroge. Usad abdi teh cenah tadina teh bade iindiaan jeung salaki. Bade iindiaan begitu dirungkupkeun ku atau ku simut dina kasur teh. Tadina bade happy, bade bahagia. Ternyata suami saya kentut masuk semua kepada mulut saya. Tidinya terap teureun-eureun. Psikosomatik nu kieu mah. Bukan dari gangguan penyakit, karena dia ada pemicu-pemicu sehingga mengakibatkan seperti itu. Kemudian jantung. Yang ketiga kanker. Nah ini 4 yang diriset atau yang sekarang dikeluarkan oleh satu jurnal International Medicine bahwa ternyata, dan ini adalah karena Bu, kenapa ini penyebab ataupun muncul seperti ini? Karena hidup manusia sekarang sudah 2. Yang pertama adalah life engineering. Orang sekarang life engineering, loba hirup hayalan ayeuna teh. Nya. Kalau dulu orang ingin bertemu, ini bertatap muka, lalu salaman, itu kan mengampuni dosa. Ayeuna mah tinggal hayang papanggih jeung kolot wae, ayeuna mah video call, itu namanya live engineering itu. Artinya ada sesuatu yang hilang dari kehidupan kita. Kita banyak berhayal, lamun hayang sop kaki, ayeuna mah tinggal muka we dina WA. Nya, leres Bu, tinggal muka dina WA, ari gambarna mah sop kaki, ari tuangna sop di sukuhan. Karena apa? Karena live engineering sekarang. Banyak yang begitu. Anak-anak juga sekarang banyak yang live engineering. Dia banyak main TikTok. Malah saya udah terangkan. Istri anu sok loba selfie, teh tiasa gangguan jiwa. Sumuhun. Kenapa? Karena kalau tidak ada sesuatu yang jelas, itu harus jelas dulu. Kenapa dia sampai seperti itu? Kan selfie itu kan bagian-bagian yang dia ingin memproteksi dirinya, ingin kelihatan orang lain. Tapi kalau dia tidak disengaja dan itu oleh orang lain, itu beda lagi. Tapi kan kainu selfie kawalungan. Nya bakat tungku saep atau gaya, tungtungna ngagejebrus kawalungan, teh gaya terakhir teh. Ya. Nah, itu Bu, kenapa? Karena itu life engineering manusia sekarang. Yang kedua adalah apa? Premature deaths. Jadi manusia banyak yang mati secara prematur. Maaf ya. Jadi dia seperti hidup tapi itu asa eueuh nyawaan. Kitu we ngageyeunggeung jelema teh ayeuna teh Bu, teh pararuguh. Engke mah aya 2025 saurna jelema teh bakal ngalobrol solangan. Kenapa? Karena nanti HP ini langsung nanti pakai chip yang tidak bisa kelihatan, lalu dimasukkan ke apa? Ke saluran-saluran kulit katanya. Nanti pakai chip dimasukkan dan orang tidak kelihatan membawa ini. Ya jalmi bakal leumpangan teh bari ngobrol, engke mah. Teu katingali make HP engke mah. Saur sepuh kapungkur lamun jelema geus ngobrol solangan eta anu tah engke teh bakal anu gareo. Ya. Artinya apa? Itu sudah apa? Sudah prematur death. Dia sudah prematur atau kematiannya prematur. Belum waktunya tapi dibikin mati sendiri. Dan ini ibu-ibu yang harus dipahami, harus dipelajari oleh kita. Saya jujur karena emang luar biasa sekarang, desakan-desakan luar biasa sekarang, penyakit-penyakit yang sekarang muncul. 4 penyakit itu ternyata 1 pemicu paling utama. Yang pertama adalah gurung gusu. Iya. Naon bahasa Sundana teh, bahasa Indonesia teh. Nah, itu. Atau dalam bahasa Inggrisnya Bu Haji naon namanya teh times apa ya? Oh, jadi si jalmi teh hoyong engal.
Dan akhirnya orang banyak yang apa? Karena ingin membereskan pekerjaan, akhirnya dia banyak apa? Banyak dia itu tidak tidur malam, begadang. Akhirnya tubuhnya apa? Dia rusak. Yang seharusnya istirahat karena dia ingin pekerjaan cepat beres, maka otomatis dirinya akan diporsir. Akhirnya apa? Akan terjadi seperti itu. Dia akan kematian secara prematur. Ya, matak saur Nabi geuningan dina hadis teu kenging begadang kajabi dua, hiji tolabul ilmi, nu kadua teu kenging begadang kecuali dia cari nafkah, itu aja. Suami kalau begadang di luar ini kade Bu, bakal nyalahi aturan sunatullah sakitu we. Wartosan ku urang. Bisi naon? Bisi engke aya panyakit teu puku-puku asup. Ya. Karena ini paling pokok ini sekali. Yaitu apa? Teu kenging guru gusuh naon teh? Hiji-hiji we, step by step, satu. Ini Pepe mau beli lagi tanah yang sebelah sini. Hiji-hiji insyaallah. Urang doakeun ku sadayana. Tah dinten ayeuna aya nu diijabah ku Allah doana. Sok urang doakeun. Kapeser lah sakitu we. Ya. Dan sanes ku artos meser tanah mah Bu. Sanes ku artos meser tanah mah. Kunaon? Lan? Ku duit. Ya. Duit benten serang artos. Ya. Kemudian yang kedua yang sering kali menyebabkan terjadinya yang seperti tadi ya, life engineering, kemudian penyakit-penyakit itu muncul. Yang kedua adalah apa? Hostility, yaitu apa? Orang itu dia selalu atau tidak bisa melepaskan rasa-rasa kecewa dalam hidup. Rasa cemburu, rasa ngewa, ditareuneun we dina hate jadi we ririwit. Gitu. Sok lepas-lepaskeun atuh lebar, keur mah hirup teh teu lila, gerarudet wae kan lebar. Ya. Bu, umur orang tua dulu itu umur dulu 100 tahun lebih. Urang mati nggak, klinik juga banyak sekarang. Rumah sakit hebat, dokter juga spesialis sangat luar biasa gelarnya. Tapi umur ngadon pararonok ayeuna. Kudu nama pararanjang umur teh. Loba dokter nu hararebat teh. Karena apa? Karena ternyata itu dipengaruhi oleh sistem yang tadi. Ieu teh ari fasilitas hebat tapi umur parono. Kapungkur mah dokter teh hiji kecamatan tapi jararag jago naon sababna? Kudu sehat hese dokter tuh. Ari ayeuna geun bae geuring ge loba dokter tuh. Jadi we kitu. Ya. Kenapa? Karena cara berpikir sudah beda. Hostility. Jadi adia seringkali mendendam, seringkali disimpan rasa permusuhan, rasa cemburu, rasa kecewa itu seringkali tidak dilepaskan. Akhirnya apa yang terjadi seperti ini? Nah, ibu-ibu, ini yang harus kita pahami. Dan yang ketiga adalah penyebab yang paling utama munculnya yang tadi itu. Yang ketiga, selain yang dua tadi, seringkali kita tidak paham apa yang disebut takdir Allah diturunkan kepada kita. Maka dengan demikian kita mencoba belajar dalam waktu yang tidak lama, ya. Cekap dugin ka jam 11-nya. Mohon ulah langgung teuing. Mun di wartosan teh ngarah 3 lieu kana jam. Ya, bisi pajarkeun usad ucu teh gaduh jam, tah gaduh. Matak di wartosan heula. Da ngaji mah kitu Bu, lamun teh di wartosan sok eta teh sok kitu. Duh ge iraha cenah ngaji teh ieu kitu. Pan di wartosan heula mah engke kan enak kana HP. Kita sampai jam 11 ya, lebih sedikit. Sedikitnya berapa menit saja. Ya. Bu, makanya atau istri itu ada 4. 1, aya nu pinter masak. 2, aya nu pinter dangdat. 3, aya nu pinter ngomong. 4, aya nu pinter kodek. Nya. Ieu teh aya 4 ieu teh istri teh. Kade nya. Emut keneh kapungkur nuju masantren. Kade jang mun neangan pamajikanan teh cenah kudu alusna. Naon sababna? Lain alus rupa wae tingali sabab nanti akan muncul 4 perempuan yang akan mengeliling ataupun yang akan berumah tangga dengan Anda katanya. Nu kumaha Ustad? Hiji aya nu pinter masak. Oh eta mah sagala dipasak. Anu teu ngeunah ge kumanehna mah jadi ngeunah. Nepikeun ka kulit sampe wae nu tadina keur domba ku nu pinter masak mah tah jadi kada demes. Ya, jadi kada demes eta teh. Kenapa? Karena dia olah sampai dia berpikir bagaimana agar kambing tidak makan kulit sampe.
Akhirnya dikulup ke sampeuna punya ngange oncom ngeunah di dahar ku urang tah eta isi nu pinter masak mah daun sampe kulit sampe jadi sakitu we sakapeung mah iwung wae ngeunah kuno pinter masak mah tapi bagi yang tidak pinter masak daging sapi wae teu ngeunah karena emang ada istri yang begini begitu kan dia pinter masak bu pinter masaknya makanya sok tinggal di sana anu pinter masak gitu kan ya yang kedua anu pinter dangdan iya mah eta mangan haben we si kaca eunteng teh asli beak saminggu 2 kali kan naon sababna dadangdan wae sampai bari pangajian we mamawa kaca eunteng haben we kieu tret gitu deui asupkeun deui kana kantong kaluarkeun deui wios ibu nu kieu teh anu pinter dangdan nya kenapa karena orang ini tidak mau kelihatan dia atau tidak mau kelihatan rumek dia ingin kelihatan kinclong dimanapun dia dangdan makanya kata Siti Aisyah tidak pernah aku menghentikan dangdan kecuali aku sampai mau tidur pun aku berias buat Nabi tah Siti Aisyah eta teh jadi istri Nabi mah bade bobo teh dangdan. Sok ngangge krim malam. Ya. Tinggal Bu. Lin ieu mah dibalur ku tarason. Nggak dibalur ku PPO. Atuh pugu dibalur ku jahe. Salah kita boro-boro hayang ngeukepan da panas atuh. Ya. Nah itu dia pandai dangdan. Oh ya yang pinter dangdan ada. Ibu-ibu juga sama di sini ada. Yang pinter dangdan, pinter masak. Nu katilu, aya nu pinter ngomong. Eta mah naon we jadi piomongeun. Nah, haben we jeung aya piomongeunna teh. Kenapa? Karena oleh Allah sudah disiapkan bahan bagi orang itu perempuan ini. 20.000 kalimat di otaknya sudah disiapkan per hari. Maka orang ini tidak akan kehabisan kata-kata. Kenapa? Karena dia papangih jeung saha wae aya piomongeun. Nepikeun ka nawar, Bu, punten, nawar peuyeum wae ngobrolna 1/2 jam. Bari meuli peuyeumna saparapat geura. Kenapa? Karena dia ingin meluapkan apa yang ada di pikirannya. Banyak ngomong dia. Dan yang keempat, iya Nuradariweuh. Pinter kodek. Coba Ibu, ari bahasa Indonesia na pinter kodek naon? Lan. Licik. Tuh, aya nu kitu. Ustad, atuh abdi nu mana? Ti payun teh nuju masantren. Ari abdi nu mana atuh milarian bojo teh? Kade cenah cu. Tingali nu opat teh da kabehanana ge aya. Nu kabehanana ge aya. Kadang naon nu ieu sieun teh disebut pinter masak, diajar masak. Nu ieu sieun teh disebut teu dangdan, aduh dangdan. Nu ieu sieun teh disebut teu bisa ngomong, ngomong. Nu ieu ge teu bisa disebut pinter kodek, manehna ge kuda kodek we diajar. Karena perempuan pandai memahami situasi dan dia cerdas ketika ada kekurangan, dia cepat untuk berubah. Itulah makanya tidak perlu terlalu perfeksionis dan overthinking karena emang itulah penyebab stres yang paling utama. Tos we naluria we wios bojo seueur ngobrolkeun bae keur latihan ceramah. Bojo seueur dangdankeun bae ka urangna ngarah katingali regreg hate teh nya ulah teu katingali teuing eta usah isi saha mun pun bojo nah cenah sakitu tuh kan teu ngeunah kadengna ge ku ustad teh tah anu kahiji pintar dia itu ketika dia masak mungkin orang tidak akan banyak jajan di luar semua akan ada tetapi yang paling pokok bagaimana kita memproteksi diri kita lebih baik. Apa yang harus kita lakukan? Seimbangkan dulu 3 hormon. Nah, begitu. Agar nanti muncul kenikmatan dalam berbagai aspek kehidupan kita. Bahasa simkuring di jamiah teh kudu nikmat. Lamun teu nikmat berarti aya hormon teu saimbang. Nya, raos Bu. Urang mah keun bae di mana we cicing mah. Nu penting mah nikmat. Da tempo ngantunkeun mah nu ngadoakeun ge sa Indonesia sakitu we. Nya. Ibu di PJ, ibu di PC, kemudian di PD, di PW, di PP, tempo ngantunkeun mah apa sadayana ngadoakeun kabehanana karena kita tidak pernah bermasalah dengan akhlak kita. Lakukan 3 treatment. 1, seimbangkan hormon endorfin. Nah, sebelum masuk ke mana tadi Bu?
Saya sudah praktekkan ini untuk anakku, murang kali. Namun sababnya budak hese nurut. Sabab hormon ieu teu araktif tidak sok. Sok coba ya. Aa pangmeserkeun minyak jung kapayun dah hese eta budak. Dititah mandi hese, dititah meuli minyak hese eta. Telepon ku kabogohna. Aa nuju naon? Aya we di bumi. Kersa teh ngajemput ka mana ka Ciwidey, ngadurug-dug ya ti Bandung ka Ciwidey. Dititah ku urang mah rese eta budak. Pahami dulu, jangan dulu menyalahkan anak. Kenapa? Anak tidak aktif hormon itu, tidak aktif endorfin, tidak aktif serotonin, tidak aktif dopamin di otak anak. Kenapa? Akhirnya dia banyak menolak. Kalau dia aktif, gampil murang kalimah. Malahan nawisan, Pak aya piwarangan deui, kitu budak teh. Lamun tos aktif nu ieu mah. Nah, ibu ge dipiwarang ku salaki hese, hormon nu ieu leungit. Sok cobian bisi teh percanten lamun nu ieu tilu aktif insyaallah gampil teh dipiwarang ge insyaallah. Bapak aya deui piwarangan tuh ieu mah sakitu dititah we hese ada apa? Ini tidak aktif. Aktifkan ini. Kenapa Ustaz bahas dulu ini? Karena ini sumber. Kalau selnya bagus maka akan bergerak dengan bagus. Kalau selnya rusak tidak akan bergerak dengan bagus. Begitu. Hiji endorfin. Ini hormon yang akan memicu orang itu lapang dada. Dan orang itu jiwanya tenang. Dan orang seperti ini biasanya cepat memaafkan. Begitu. Itu endorfin. Bahasa Sunda mah hampuraan. Jalmi nu hampuraan sok endorfina sae. Dia aktif dengan bagus dia. Dan itu cepat dia bergerak itu. Teng enak hampang. Lamun bahasa Ali bin Abi Thalib kos manuk hiberna ka mana wae. Matak aya gedean cek Ali teh. Aya nu kos kuda, aya nu kos anjing, cenah si jelema teh. Aya nu kos burung. Dia seperti burung kalau udah terbang hampang hirupna karena hormon ini. Awas penelitian dan riset, burung ini memiliki 3 hormon ini. Makanya dia terbangnya enak. Jalmi nu tilu ieu aktif Bu, hampang ka mana wae ge. Tidak perlu melihat badan kita. Walaupun badan kita besar, da jerona ieu hampang ka mana wae ge sakitu we. Nya ge begang hormona leungit hese gejat. Cumun sakitu begang awakna eta mah teu bisa ngejat. Kenapa? Karena tidak diaktifkan hormon ini. Yang pertama adalah endorfin. Ya. Yang kedua adalah serotonin, antibody. Nah, ini yang menguatkan antibody kita. Dia lebih nyaman, hormon cinta. Tah matak anu tadi dipiwarang ku kabogona bajo ngadurug-dug naon sababna? Aya hormon ieu. Di mana neng cenah di Ciwidey durug-dug ka ditu bari jauh tinggal ku indung nama peragi kadinya mentas jalan nah teu bisa ngejat karena ini yang tidak ada. Orang kalau sudah punya cinta makanya dia akan bergerak. Kenapa gedung ini disebut gedung cinta? Hah? Ini hormon serotonin loh Bu gedung ini. Nanti orang datang karena ada rasa cinta. Begitu. Kayak muncul meni dedeh sakalian ngalangkung ka dieu maca eta so nyeblak hate leresnya. Ibu lamun nuju ameng ningal plan didinya jauh seblak pan papangi jeung kabogo ge sok nyeblak. Kalau kita mau ketemu dengan orang yang kita cintai itu deg-degan hate jantung teh deg-deg ratuk bahasa Sunda mah. Cobi ayeuna jeung Bapak ratuk keneh teu. Geus leungit eta teh. Tos teratuk deui ayeuna mah Ustad malahan mah tos liren jantung teh. Ya. Nya apa negara atuh harita mah Ibu deg-degan atuh tingali. Karena apa? Karena hormon ini ada. Ini yang harus dibangkitkan dulu agar ada keseimbangan yang bagus, ya. Kemudian yang ketiga adalah dopamin, membuat kita semangat, optimis. Senabula insyaallah. Makanya saya sampaikan di mana-mana ya. Yang saya keliling alhamdulillah ketemu dengan jamaah-jamaah. Ibu bikin program dulu engke ge dirijian ku Allah. Tong wakaneangan duit, engke ge duit mah datang lamun program geus aya. Ieu mah habern we nya mikiran duit ari program can aya. Bikin program dulu, nanti dopamin muncul dengan sendirinya. Kenapa? Orang yang sudah melangkah akan disiapkan oleh Allah jalannya. Tapi orang buat apa disiapkan jalan oleh Allah kalau dia tidak melangkah? Itu kunci bagi kita. Makanya inilah yang harus kita bangun dalam kehidupan kita. Simpel sekali, 3 hormon ini aktif, maka kita akan mudah seimbang dan bahagia. Terudek Bu hirupna sakieu we. Enteng. Nya. Ningal ieu non? Ningal gule nyai. Terudek daya hormon ieu.
Teu kudu dipikiran. Si eta gule cenah hinyai, sieun kolesterol, urang ningali babaturan, caca lebekan, tungtuna nyeri hate urangnya. Hari ibu kan jadi capek. Kenapa? Karena saya pernah ngisi seminar dengan seorang profesor. Dia mengatakan, Prof, kenapa engkau makan Bruce Jawabannya apa? Aktifkan 3 hormon ini, maka makanan apapun tidak akan membuat